Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana wa qurrati a'yunina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramun anu kusimadi sangat dipika hormat dan pastinya dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikat manusia teu nyaho hanya Allah nu nyaho, tapi syariat jeung zahir sok ditembongkeun ku Allah. Artinya lamun orang kumpul di tempat mulia pasti orang tergolong mulia jeung ditambah mulia ku Allah. Karena aya usul fikih fahkum bil zahir wala tahkum bil bawati. Hukuman baik ponis baik ku zahirna, adapun jerona batinna hakikatna eta urusan Allah. Kumpulna urang di dieu majelis zikir, pengajian, perintah Allah, perintah Rasul otomatis mulia. Nu hadir di tempat pasti orang-orang mulia. Mual bisa hadir ke tempat mulia lamun lain anu mulia. Adapun kadar kemuliaan, persentase kemuliaan mungkin tiap orang beda, tapi geus masuk kategori mulia bae. Alhamdulillah. Salawat salam karing keberkahan sanesna muji heula urang ka Allah subhanahu wa ta'ala tina berbagai macam nikmat. Mudah-mudahan salawat salam karing keberkahan tadi ditepikeun ka junjungan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluargana, para sahabatna, para pengikutna anu min jumlati bagian tidak umat Kanjeng Nabi di akhir zaman. Urang nu hadir di majlis insyaallah ta'ala. Mudah-mudahan kumpulna urang ieu jalbul barokah bisa narik berkah, rumah tangga urang berkah, usaha urang berkah, rezeki urang berkah, umur urang berkah, sehatna berkah, kumpulna ge diberkahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah sadaya sakumaha biasa memesi abdi neruskeun ala kadar pengajian fikih pikeun kaifiah ibadah sapopoe urang. Sim abdi rek nyaritakeun hiji riwayat ti Kanjeng Nabi bahwa segala sesuatu eta aya pamimpina. Manusia aya nu mimpin, lamun eueuh nu mimpin bahaya. Makanya dijienlah tiap kelompok setelah mencapai dirinya kepala keluarga berapa ribu orang aya pamimpinna disebut RT. Dipimpin di keluhurna aya RW, aya jaro, aya presiden, aya raja. Provinsi dipimpin atau gubernur, KB aya pemimpin. Rinyuh benula letik aya pemimpin. Pemimpin rinyuh naon rajana disebutna? Gateum ya. Gateum. Sirem be aya pamimpinna. Malaikat aya pamimpinna. Seluruhna eta aya pamimpin. Bagus. Karena lamun jalema atawa naon be aya pamimpin engkena terarah. Makanya orang dianjurkan berjamaah. Jamaah eta kudu aya imam. Lain salat bae, imam eta pamimpin supaya gerakan termanhaj. Cek budak santri zaman terorganisir, masif, kena jelas ukurana jeung langkahna. Makana perlu aya pamimpin. Dunia perlu aya pamimpin, di akhirat ge pasti aya pamimpin. Termasuk Quran 114 surat sekitar 6.660 ayat, 30 juz, 72.000 sekian kalimatna eta aya pamimpin. Bahasa Arabna disebut sayyid. Aya hiji keterangan lamun urang maca
tafsir Sawi, nafsiran Jalalain, tafsir Jalalain, karya Jalalul Mahali jeung Jalalul Suyuti, bukan dinya Al-Baqarah ayat kursi. Dina tafsir Sawina dipijakeun Sayyidul Kalam Al-Qur'an, pemimpina rajana ucapan anu sempurna, omongan anu baik anu bagus nu sempurna eueuh deui Quran. Makanya setiap omongan bagus, setiap teori baik pasti eta searah jeung Quran, moal bertentangan jeung Quran. Contoh ulah jauh-jauh macam Pancasila, eta dianggap baik ku urang, benar tak? Bahkan jadi asas, jadi fondasi, jadi falsafah negara. Baik, ketuhanan yang Maha Esa pasti eta kan ucapan baik. Ngarujuk karena Quran tidak bertentangan. Karena na Quran ayat qul huwallahu katakan Allah eta Maha Esa, lain Esa berarti sama Esa sama Matunggal. Keadilan ayat dina Quran, kebersamaan, musyawarah ayat dina Quran. Pokoknya seluruh omongan baik pemimpinna Quran pasti lamun dirujukkeun dikembalikeun karena Quran tidak bertentangan. Quran wasaidul Quran Al-Baqarah, pemimpin seluruh Quran tadi 114 surat tadi nyata Al-Baqarah, surat kedua setelah Fatihah ayana dina juz pertama Al-Baqarah. Eta pemimpin Quran. Aya qalbul Quran eta hatekna atina Quran yes. Tapi lamun pemimpin Quran nyaeta Al-Baqarah ge butuh pemimpin. Wa sayyidul Al-Baqarah ayatul kursi, pemimpin Al-Baqarah ayat berarti bisa ditarik kesimpulan Quran pemimpin daripada Quran eta ayat banyak kelebihan sebab itu cerita. Jadi baheula aya hiji jalma tajir eta bahasa Arab, bahasa urang mah pengusaha. Geus kitu ta pengusaha bawa barang-barangna lempang ka hiji lembur kapuritan. Neanganlah penginapan. Datang ke penginapan geus waktu asar, ieu ngomong kamar geus pinu. Bahasa urang mah kolosen, geus ditutup. Geus teu nerima tamu deui. Pindah ke penginapan kedua geus tutup teu narima di nu nginep ka 3 ka 4 geus nyarelek betereh magrib dan meunang kamar keneh bae. Geus datang ta ka hiji imah dijawab ku loba ibu boga imah. Aya cenah penginapan hiji tapi eta mah kosong jeung kosong bae tilok aya nu wani. Kunaon kitu mah eta tilok aya nu nyewa ka kamar eta ka imah eta dijawab ku si nu boga imah tadi. Aya jurigan. Eueuh nu kuateun. Karageh biasana ngendong di dinya lewat magrib geus papurian. Wangker eta bakal lain zaman bari bae tiba lagi aya teh masjid jurig angker sok ngaganggu ka jelema. Cek pedagang teh daripada aing kaburitan barang aing bisi kumaha onam bisa aya nyopot bisa aya rampok bisi kahujanan jurig tinggal jurig sabodo amat sieun keneh teu dahar cek urang Batak daripada kasetan bener dah. Si badu beuneu aing teh urang Medan. Pak Ustaz, ini kita mau pindah warung katanya ada 2. Menurut saya sih insting saya biasanya pedagang desa kita nempo lokasi beka nyaman wah iya saja rahe tapi cek mehna bagus eta biasanya sebener lapak tah naon tah lamun terlatih gitu daharna tina dagang mendarah daging dagang hafal jadi dalam situ. Cuman kata orang kampung katanya banyak setannya. Adik saya nggak mau, kalau saya mau, kalau saya mah lebih takut nggak makan daripada takut sama setan. Kok sama dijual orang beda. Ya udah, bagus mah. Setan mau bisa jatuh, cek kalau kita sok bodoh amat. Apa sih pedagang tadi? Pal-palan nekat sok bodoh amat daripada barangan aing teu beres, mending keneh disewa wae. Datang kan boga imah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Rek nyewa eta tak penginapan. Barang-barang kula loba, bisi kahujanan, bisa ya rampok. Jadi kula hendak nyewa imah ieu. Geus nyaho teu mama li cerita imah eta. Nyaho mah sangar. Kajeun sangarna. Bener moal nyesel ya, bener. Geus teu sian gratis.
Sebab lu boga imah yakin jam 6 mus pasti paburia. Lewat maghrib geus pasti paburia. Lain saurang dua urang anu ngendong didinya sampai ka gering. Geus gratis, tapi kula tanggung jawab. Cek lu boga imah dia, geus kajeun. Cek si saudagar teh bawa diangkut teh. Maghrib balina sholat aman, biasa nih tas isa aman. Cek pedagang tuh ya, cenah aya setan. Orang masuk itu, sieun ongkoh, tapi mun eueus sok nanyakeun. Cenah sangar ayo geus sieun we jauh naon gitu. Lewat bisa waktunya relek aman. Sakajan tes, jadi si bener aya jurik. Logika manehna? Mending mun jurik lamun garong rupa onon ngalalaga jadi jurik. Ada kan aya jelema pamalingan geus make akal. Dijieunlah kegaduhan di lembur aya pocong kan itu. Nah, sehingga orang lembur sararieun, anu ronda eureun, nu teh sararieun, balik bebas mainan. Bisi kitu doang. Tuan bae setan, semua be urusanan. Atuh gelut elah lumpat kumaha lah. Tungguan geus bangsa mulai deket pertengahan malam geus mulai teuing kok asal bener ya merurikan bulu-bulu nyaho kasugesti kok omongan tadi teh ya nyaho memang bener bener nage masuk akal karena walaupun jin eta halus secara fisik binari samum tina seunung bisa masuk ke pori-pori ulah di kajero ulah pori-pori bisa masuk tapi karakternya kasar, karakternya keras sehingga lamun jalma kasupan setan, jalma kasupan jin eueuh nu halus pasti kan keras woyuh walak cacakar pas mau pas meong pas carut bener tuh ngeging geus macam-macam ngamuk karakter juri gitu eueuh misalkan jalma kasandingan halus ceng mbah nitip ya sing rajin sholat misalkan setan atau jin asup aja lumah halus misalkan bahasa mual mungkin karena jin eta karakterna keras. Nah lamun manehna bersentuhan jeung dimensi urang otomatis awak urang eta ku Allah mesti bare protek apa semacam sikring hendak menang kasieun lamun sikringna aktif 1 hari sebelum terjadi awak urang eta geus bare tanda hebatna manusia. Lain komputer baik bisa ngedeteksi. Ternyata manusia ge diberi perangkat eta Allah, cuma kadang kebanyakan orang untuk bisa mempergunakan, untuk bisa ngaktifkan. Cara ngaktifkan udah terlatih, cara ngaktifkan zikir, ada diri kalau biasa aktif. Karena ulah kaget cerita para wali sebulan memeh kejadian, mainan geusnya, seminggu memeh kejadian, mainan geusnya. Karena dina awak urang kadang kieu lah urang lamun menang hal anu teu ngeunas dari juga teh kumaha lenyapan malaweung teu bubu kadang teu bubu ngelekerot bae mata teh eta rin lain dia ada karena memang awak urang eta dibere Allah hebatna beda jeung komputer hebat lebih hebatan manusia geus ruwirei baheula kan lain listrik. Iya nanti lampu minyaknya, lain minyak tanah di hari itu mencari minyak tanah. Jaitun dalam darat, urung pas minyak kalapan. Mulailah ayah angin, mulai ambean kambu pemain. Wah bener ya maji, pantas cina jelema. Lewat maghrib barter, main nama udah kata jin aja ngukur-ngukur ya jelema. Si goreng pengelana santri, kata budak. Gua guru segala lah santri. Jadi santri itu kudu jadi kiai baik. Ulah izin jadi santri itu jadi kiai. Seorang nyantri mah belajar ilmu mah minimal orang eta kualitas ibadah orang supaya bener gitu kan. Ulah izin jadi kiai, ulah izin jadi ustad, ulah izin. Madapun masalah jadi kiai, jadi ustad itu bisa dihayang-hayang tapi jadi nak tuh bisa kurang. Eta urusan Allah. Tahu kalau menjadi kiai kami sanu gerakan ekonomi benar. Kuduna santri loba menjadi pengusaha supaya ngedukung finansial agama. Menjadi pendakwah ahli politik asal benar-benar untuk agama ulah ngajual agama untuk
Ya tanah ya, kayak apa ya? Dewan darah latang di majlis. Pokoknya mah panen tiung, panen kaos. Orang coba diberi duit 50.000, 5 tahun udah berangsa. Neta sejenak, oleh majalah masyarakat hayang duit dan buku neta. Lamun tadi kata gitu jadi pohon baik culau, bener lah. Kabeh biasa pas gitu. Nomor HP diganti, lumayan. Bulaga tuh aku nih jumlah. Kayak datangnya banyak nyalon deh, mana? Sampar geluduk pasti. Dan alhamdulillah karena pemimpin eta penting, pemimpin eta bagus, namun pemimpin bahaya. Pemimpin eta bisa mah harus bisa di umat Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Terus itu mana inget, mana kaguruna aing baheula pernah dibere wiridan ayat kursi. Dipapatkeun lah dibaca. Ya Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Datang-datang di pojokan lampu parem ya. Jelek di pojokan kamar eta aya sosoknya bahasa tukang supranatural. Ada sosok nih. Bentuknya segede jauh pangale gini. Boleh deh ini. Budak letik karena susunan dia mau kapangi mah kawang bener. Butuh ijo. Eta di pojok kamar jujul dimimiti lantai sampai ke langit-langit kabidek berbahasa mah sundur. Waduh, hidung matana burung tak mena. Tetapi manusia mah lamun eueuh kasieun teu normal. Manusia mah aya kawani, aya kasih, aya marah, aya badak manusia. Mulai sieun ingat kana wiridan di guruna dibacakeun kumaha Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nurutan eta juri. Nurutan beneran. Paket mainan wah bener lain beja ieu mah. Cek si saudagar teh aya jin dibacakeun ayat Quran malah nurutan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum diturutan ku jin. Makanya ulah kaget lain kuari baik di zaman baheula lagi aya jalma kasurupan misalnya kurang dibacakeun Yasin malah nurutan pasehan manehna deui. Waduh cek durip siap baca lagi bulal belol pasehan aing endeuh musir ka aing kok dibaca hak atuh selain Quran ada mos berubah. Aing dibaca alif geus lain Quran berarti geus berubah. Pantes setan teusin komo urang macana bari bulupak balipak mah maca Yasin karak 3 ayat geus tur jaun aku seserian setan di meureun moanya maca Yasin ku sieun mah sok oplokan birit maca Yasin tur jaun karak 3 ayat geus tur jaun deh tur ajaun dibaca terus dibaca pas ayat terakhir wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal ali nurutan. Penasaran, nurutan dia tak ada jalan mata. Ayah nurutan sieun, nurutan nanya, pasti nurutan. Diulang, wala yaudu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim. Leungit, sosok eta leungit, plus leungit, haseb lu kalau haseb. Dibaca di sekali deh, wala yaudu hifdzuhuma wa huwal ali hangit ke bawah. Dibaca terus kumaha. Wah berarti iya talupna kana iya cek mainan, wah gagah manehna. Ayo. Hadir teusiun aing we tangtang wali bakuena nyaho kunci deui wala yaudu hifdzuhuma dibaca makin hangit-hangit plus beleungit bau-bauna leungit biasa di normal ditungguan setengah jam sajam beres naon hees dibrang mudah-mudahan adzan subuh eta nu boga imah penasaran horeng made ngintip bae pas magrib di jelema jam 3 tas isya urumpat keneh bae datang ke suku, datang ke KHS-an ya biasa lagi lumpat, nungedong ini harus dilumpat barang harus tinggalkan tidur urusan ya mau datang keadaan subuh beres isuk-isuk lain nu sodagar nyamperkeun nu boga imah nyamperkeun bisi paeh ketempuhan urusan ditempo betanya geus beres salat subuh pulang di masjid orang sodagar eta ngobrol imam ini lu pengen ya gitu naon gitu sebentar kabur kumaha jadi saja mah kabur coba ceritakeun rumah dicaritakeunlah kumanehna memang benar di ieu imah aya jin dibaca ayat kursi karak mimiti mah nurutan berarti lain jin sembarangan
ngan pas ayat terakhir intinya tedek nurutan atas sedikit dibaca 2 kali hangit leungit dibaca 3 kali hangitan haid ternyata kebakar ku ayat Allah kata bapak makin yakin bacana kan mimiti mah mena teh nyaho bahwa kelebihan eta ayat eta bikin musir jin sanes nambah keyakinan wah iya ya kuncinya dibaca terus atuh keheng jin karena tetap keyakinan urang eta jadi power urang babacaan aya teu yakin mah aya percuma sih cuman powerna makana kudu yakin makana engke mah lamun nyukang piceun adat baheula pan baheula mah menyukang numpang urang dieu anak monyet geus liwat panghati gitu dia membawa anak orang nyukang kaki amprung atau anak nyukang kaki jenar ditepak urang ya si cakal cukang tadi ditepak numpang urang dieu anak monyet geus liwat geus maka kecamatan Solear urang membawa anak monyet sagala ayo numpang ada masalah lah etika mungkin ya etika tapi membawa anak monyet maulah mending maca takut urang geus dibere kalimatna auzubillahi minasyaitonir rajim baca ayat kursi nyukang insyaallah selamat tak eta cerita tadi ngabuktikeun lobanya seperti kieu lamun hayang berkah rezeki memeh asup ka imah maca kulhu sakali setiap dek asup ka imah maca kulhu sakali pendek tapi tidak dipraktekkeun bener tak kuan bae padahal boga imah geus 15 tahun urang asal dek ka imah tilam maca naon eta pan ilueun jin maca urang kos ayat kursi lamun jelema maca ayat kursi manta salat moal aya nu ngahalangan ieu jalma asup ka surga kecuali kematian akhirnya sanggeus maot pasti asup surga lamun maca ayat kursi sakali di imah bari paham bari dihayati bari yakin hajar saitanu salasina yauman hijrah eta pindah kabur setan teh eta imah 30 poe lamun maca ayat kursi sakali di imah lamun maca ayat kursi paham urang yakin urang eta setan 30 poe kabur lamun teu maca dia atuh balik deui ya setan mah kitu kabur aisieun mamena geus eta mah balik deui urang longah mah ongkos adan dia lamun aya nu adan buak eta setan kabur nu adannya adan geus sampe atuh balik deui manehna resepkeun kana salat anu adan sieun manehna coba kana salat urang ditoelan be nu teu inget keur salat mah jadi ingat anu tadina tenang keur salat mah jadi teu jangan anak kunci motor leungit teu kabalik ka mana-mana keur salat ingat teu perlu kana kunci motor leung lah mesti ingat mah geus sajuhud sudah ieu mah lain Pak haram jadah segala dina hatena ngomongan haram jadah ai sumut membaca Fatihah cuma nahat haram jadah eta anak kunci ingat aing gua lima orang digantungkeun eta di perpara di kopet tadi mainnya anak atuh geus ulah panjang-panjang eta ngomong nah teh henteu mah henteu batal ngomong dina hate mah atuh perleungit berarti husu bener teh tinggal setan seuri lamun jelema hilang husuna ke pahalana berkurang lamun jelema lurang lirik tepung keur salat eta pahalana ge berkurang bahasa hadisna dicolong dipaling ku setan hilang karena kehusuan orang hilang haram jadah dia main ngomong baik main setengah jam ingat kan terus orang ini coba mau tadi main mau liur ya ai semua kan biasa maca Fatihah ya teh terus be ngomong beres yang teh mah poin berangkat aduh tak teh wae teh sekali supaya ulah apa-apa terus datang ka rukuk masalah anak kunci bae keur salat sampeyan pinter ta setan tapi lamun ngadengeun wadan setan eta kab lamun cicing bae mehna ngawe kae eta kos timah panas turun menu ada timah panas nges tiis kan belas teuing mainnya bener teh atuh biasa teuing makanya lamun ngatur barisan salat eta rapet sebab lamun renggang sok dieusian setan bahasana kan gitu makanya di hadis sahu subuh paku pain atas piata sok minta mabisol sempurnakeun barisan sempurna barisan eta ngajadikeun sempurnana salat tapi terarti kudu siri meliak suku mah ayo banyak buru-buru dirinya kata suku sebab di tas jalan di mana di Bogor kepentingan di daerah Curug sholat begitu
Eta suku mana tadi diticak-ticakan karena cingir suku abdi paham oh eta sekali di poin saya aing balik kurang nih engkar aing balik aing kita sholat atau pernah ganggu orang kan terus bener teh aing teu kudu kitu-kitu teuing tapi ulah renggang ya tadi bae kitu tah ieu mah pot ditimpakeun sepak we urusan aing cara pindah aing sholat jadi rapi ayat kursi. Bahkan lamun orang sering maca ayat kursi di imah 30 poe setan kabur jeung jalma ahli sihir ndek lalaki ndek awewe moal bisa asup moal nyaman asup ka imah urang tukang sihir jalma boga ilmu tenung jalma boga ilmu santet jalma boga ilmu sihir urang sering maca ayat kursi moal nyaman cicing di imah urang namu ka imah urang moal nyaman boga ilmu jurik moal nyaman di imah urang berlingsang mainan kabur bahkan mulai kena asup makanya bacalah rutinkan ayat kursi bahkan Kanjeng Nabi Muhammad ngomong ke Sayyidina Ali sajankan mantuna pagahan anak maneh pagahan keluarga maneh pagahan tatangga maneh ayat kursi makanya anak kurang pagahan atau bisa ayat kursi kurang dibaca ayat kursi hese cenah ngapalan meuli kaligrafi ayat kursi taplokun na tembok asal lewat pan dibaca sugan we inget cepet ingat terus we dibaca terus asup ka imah maca kulhu sakali lamun didawamkeun terus urang maca kulhu sakali setiap asup imah bakal diberkahkeun rezeki lamun eta si berkah geus luber ti imah urang pindah ka tatangga tuh Islam eta ajaran Islam eta henteu pelit berkahna pindah kata tangga lain pindah berarti orang leungit ongkos urang boga misalkan cai sagelas dieusian pinu terus dieusian eta ngayapaknya satangga urang jadi milu kulhu doang sakali neuk asup imah maca kulhu asal neuk asup imah maca kulhu 7 kali asup imah 7 kali berarti maca kulhu cukup sekali. Terus nanti lamun misalkan hayang orang di alam kubur aman tina pertanyaan mungkar nakir baca tabar hayang aman tina dajjal orang baca al-kahfi hayang berkah hirup orang aman dina poe kiamat seringkeun maca yasin lamun aya jelema nu hewa giru ka urang supaya dibalikeun ka Allah baca inna atoina kal kaus seringkeun baca nggak itu nakal kabeh ge aya sejarahna aya historisna aya asbab nuzulna Quran eta ya lamun urang misalkan hayang berkah rezeki baca waqiah kunaon sim abdi muka eta karena ieu pikeun ngabuktikeun Quran eta lain buku sembarangan lain jeunan jelema Quran eta wahyu bener-bener ti Allah karena harus mencukupi beberapa aspek hiji aspek etika luar biasa agama lain kitab lain nu aya wari nu bisa nandingan Quran dina etika agama mana ndeu ngising diatur bener tak? Eta karena ajaran ti Allah eta etika tinggi ndeu ngising asup ka jamban suku agama lain lu coba kita tanya orang bisa boga kawawu agama anu sih kumaha sia bae pasal muka calana bae ulah modal na calana urang mah aya etika memeh asupna maca doa ndeu ngising aya etikana ndeu dahar aya etika sebenarnya etika sunnah dahar eta kieu asup urang teh kieu kuduna jadi hiji ditangtulkeun hiji dan supaya ieu kegencet supaya ulah loba teuing ibadah lo lain pak, mantung, mestur tak betul, pinuhan kalabitis, mata kawan, dahar tak orang begitu, padahal aturan Rasulullah tegi dan sunnah, lain dari dulu sunnah aturan sunnah tegi, dahar itu, disundahkan dahar itu pakai ramok lain pakai sehat karena di ujung-ujung ramok ayah kelenjar, anu memproduksi antibiotik, bikin ngebunuh secara logika bersihan lengan urang daripada sendok kamu sendok prasmanan mah terus karatan dikubah lagi asal doang sabaraha puluh sumut eta sendok geus perlah lengan urang sabaraha puluh sumut 3 doang urang
Terus anak orang bahulah dihuapan pakai urang, jarang-jarang. Kamu pemajikan sekali-kali napa ini huapan ke pengantin paling mah hayang nggak huapan pemajikan. Bener tak? Lebih sering. Sama saya mah geus kana sumut nu teh gesek, geus sumut anu dieu sunah. Bahkan sunahna mata sedahar eta dilam supaya si kelenjar eta dalam masuk. Hebatnya etika luar biasa, etika orang ke Allah, ibadahnya jelas. Siapapun begitu, ngareupna kadinya beda agama lain mungkin. Terus logika. Jadi ajaran anu bener di Allah eta sangat masuk contohnya kira logikanya. Lamun Islam ngajarkeun bahwa pangeran eta hiji, bandingkeun jeung ajaran nu ngajarkeun pangeran eta loba, masuk akal mana? Ngaran pangeran eta hiji-hiji najak anu maha eta berarti kudu hiji-hijina. Logikana lamun pangeran loba kumaha lamun pangeran pasea? Bener tak? Waduh dewa jeung dewa ribu atau bencana urang kena. Tidak masuk akal, tapi Islam sangat logis, sangat masuk akal. Aya di ajaran kieu. Yang penting kamu mengimani, terus punya dosa cukup melakukan pengakuan, langsung kamu masuk surga, pulang ke rumah bapak. Tidak masuk akal karena itu unsur adil. Tapi Islam sangat adil. Sajan sia mau iman, sia mau Islam, tapi berbuat zalim tetap harus adili, harus di neraka. Lamun misalnya kudu kana lakana geus beres sekarang asup surga, lebih masuk akal kan? Masalahnya mungkin main asup surga keun bae. Bayangkan kurang, lamun anak kurang dijoliman ku batur, eta mainnya datang asup ke surga baik, kurang pan terima bener tak? Tidak ada penyelesaian, tapi cek Islam ayat diselesaikan ke Islam, makanya masuk untuk dibandingkan dikoreksi ku apapun, untuk sains modern pak, untuk ilmu modern Islam eta mual bisa ditentang seperti ayat di bawah. Ayat cerita ayat wasama wal qariq, demi langit demi bintang yang mengeluarkan suara ketukan. Jadi ayat bentang cek Quran anu menimbulkan suara kos ketuk lawan pan disemserikeun. Ternyata 2 tahun atau 3 tahun yang lalu ayat NASA perkara makin canggih, nyelah mainan alat bisa ngarekam aktivitas tata surya. Ayat suara bentang anu kos ngetuk lawan gelombangna akhirnya asup Islam. Eta kakumpul keneh rahasia-rahasia anu can kabuka ku ilmu modern. Tapi geus aya dina Quran. Kok seperti kieu, embriologi karake tahun sabaraha aya embriologi. Ilmu nu ngabahas perkembangan orok, tapi Quran geus didetilkeun 40 poe sperma, 40 poe berupa darah, segumpal darah, 40 poe segumpal daging. Geus 4 bulan ditiupkeun terus. Padahal can aya USG zaman Nabi. Hebat apa? Bingungnya. Jadi tadi kudu ngajarkan etika tinggi, anu kedua masuk akal, nah, anu katilu estetika. Estetika eta keindahan. Urang teu bisa ngarasakeun keindahan Quran karena urang teu paham bahasa Arab. Hesek-hesek ieu belah nu babarina be. Coba perhatikan Quran. Amun ayat ujungna ro kabeh. Inna atainakal kausar fasolil wanhar kan ro kabeh. Anu ujungna nun kabeh. Ujungna dal kabeh padahal lain sakil. Wallahu ahad, Allahu samad, dal kabeh. Artinya Quran eta pemilihan kalimatnya tidak sembarang, pemilihan domirna tidak sembarang, makna gramatikal tidak sembarang, makna leksikalna, makna tersirat tersurat, hikmahna eta eueuh nu bisa ngabandingkan sampai kuari. Ditantang kalau saru bisa nyeut Quran silakan. Bahkan sampai kuari ditantang. Nu unik nanya ngandung mukjizat seperti tadi. Baca urang misalkan bisi kena setan atau santet apa naon memehes maca ayat kursi maca palak ngejempin binas tiupun karena ada palengan perintah rasul usapkeun kana awakna
anak kurang misal tilak pan urang kadang si banyak ge tilak duk sepes tas mancing terus bau cacing terus leuleung es bae geus etika pada henges bae etikana kudu ngijir ka kanan mana ajaran mana nu sampai ke situ endek hubungan intim aya etika ka ngising-ngising aya etika endek asup masjid aya etika dan masuk akal seperti tadi hees cenah sunnahna urang ngijir ka katur masuk akal karena naon karena jantung ayeuna di belah kiri lamun urang ngigir ka kiri jantung katendet ku paru-paru sehingga pompa darah kaganggu masuk akal pantes disunahkeun ka katur logika ayat estetika tadi neu urang mah teu paham bahasa Arab kan makana teu nyaho keindahan Quran eta kumaha luar biasa geus diatur ku Allah sampai kuari nu bisa ngabandingkan nilai mujizatna ayat nu paling mujizat nu jelas ya bandingkeun atuh Bible kuari mana Injil ieu Talmud atau Taurat kuari belum tentu Taurat asli bawaan Nabi nu aseta cuman Quran unikna ciri mujizatna sakitu lobana Quran 6.666 ayat ka budak-budak laleutik loba nu bisa nalar Quran 30 juz bener tak? Aneh mujizat sebenarnya orang 70 tahun juz apa teka hartal Yasin babaliut Yasin ay ujungna kana tabarok ieu tapi alhamdulillah Fatihah bae maaf apa kulhu palak binas maaf ulah jangan sepele eta ayat alhamdulillah bayangkeun kitab lain aya eueuh nu kataran musabaqah misalkan maaf lain orang mendiskreditkan agama lain imam bicara di komunitas Islam ieu urang ya istilah orang Islam ayat itu berita ieu jelema atau budak leutik pendeta lah ulah salah pendeta na ge budak leutik talar Bible misalnya mencakup perjanjian lama didinya cek meh nama ti Taurat ngambilna perjanjian baru di Injil bawa Nabi saha untuk katalah eueuh namun ceramah mawa kieu kan manehna dibaca kieu tapi penceramah Islam ama qala Rasulullah langsung ditalar bener tak eueuh agama lain karena dina Quran eta mujizat maka jasana Al-Quran al-Jibri pahal mimudakir eta omongan Allah digampangkan Quran bikin orang anu sungguh-sungguh nek nalarna eta digampangkan Allah pendeta mana budak mana jelema mana nulis nalar Injil tapi budak laleutik urang Islam anu talar 3 juz anu talar 5 juz anu talar 15 juz anu talar 30 budak leutik anu sampai ayah hiji budak leutik menang gelar Google lah Google atau kamus Quran asal disebutkan GB dibacakan halaman sabaraha atau ayat sabaraha bisa nebak halaman sekian dari atas barisan sekian dari bawah barisan sekian sampai kaki tengah lamun nu dibaca lain mujizat lain Quran moal aya nu bisa eta nuduhkeun bahwa Quran eta bener-bener mujizat tak kurang kudu yakin pelebah mana zaman kuari ilmu agama geus ngebadeg masih kena aya nu murtad atau gampang dimurtadkan nauzubillahi min jelas-jelas nyatanya mudah-mudahan aya manfaatna salah urang ceritakeun deui jalanan hareup kang teruskeun heula kana fikih kamari ngabahas iktikaf jadi iktikaf eta cicing di jero masjid tapi pakai niat berapapun lamana apapun aktivitasna asal ulah aktivitas anu haram atau makruh eta dihitung jadi pahala nu jadi pahala eta cicingna urang ai nunutan mah moal jadi pahala banyak nunutan jadi pahala cuman keberadaan nunutan ada di jero masjid tadi nek asup ka masjidna diniatan nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid niat kaulah itikaf di ieu masjid karena Allah cicingna urang didinya di jero masjid sanajan geusna kaheesan sajan teu babacaan cicingna bae jadi pahala makana praktekeun setiap asup ka masjid sanajan deuk nyapuan urang niatan
iktikaf. Lihat kalau iktikaf di masjid asik berapa mungkin tak malaikat seberapa telah cicing aja. Nyapuan saya dalam masjid setengah jam misalkan. Nyapuan orang menang pahala. Micen kokotor di masjid eta ternyata cek hiji keterangan mas kawin bidadari surga maben nah ya sampah naon di cokot kurang itu nggak setuju ya berarti setuju bidadari ya isu nggak ngabala manehna mun ngabala dolaka sebenarnya di masjid tuh nggak ngabala picenan teh ayam di sinaon pokoknya nunggu gulung-gulung ke karpet lain kalem ya ayo jalan lain eta luar biasa pahala ngagulung ke karpet nyakuan eta ternyata mas kawin bidadari cenah lihat iktikaf aya nu ngabatalkeun iktikaf Kuari ngabahas nyieun batal iktikaf. Jadi hadapna di dia dibacakan watut labul muwazabatu alaihi. Sangat dianjurkan orang ngetepan nyeringkeun kana iktikaf. Ulama dakhalal masjid setiap asup ka masjid niatan iktikaf menang pahala boga wudu teu boga wudu cicingna urang di jero masjid eta menang pahala cuman ya etikana bagus nasi eka masjid boga wudu tapi teu boga wudu ge teu masalah asal ulah boga hadas gede eta mah teu meunang boga hadas gede mah di jero masjid aya teu meunang khususan fi Ramadan maqamuna dina bulan Ramadan fil asril awakhir dina 10 hari terakhir minutina Ramadan afdolul lebih afdol karena naon ditolabi Lailatul Qadar supaya orang di jero masjid pas datang Lailatul Qadar bulan puasa 10 terakhir lobakeun urang cicing di jero masjid iktikaf ieu mah lain tanggal hiji mah di masjid bae rame tarawih ge kan poe teu main-main ke pinggir-pinggir tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal saminggu mulai tak bergeser rada kosong nges 5 tanggal 15 pe tinggal berapa detik lagi oke balik lalagaan lain tanggal 10 terakhir lo bangun di masjid ya tanggal 10 mus ngomong kama mana jangan jam baju anyar jangan jam fitrahun baru ingat ke iktikaf padahal 10 terakhir eta dianjurkan iktikaf bikin supaya menangkan Lailatul Qadar beda jeung teu diniatan asup ka masjid dilujem di jero masjid urang tah teu diniatan iktikaf eta cicingna teu jadi pahala Jumat urang teu diniatan bari iktikaf ya lamun main zikir beunang pahala zikir tapi cicingna jero masjid tadi lamun teu zikir teu jadi pahala tapi lamun diniatan iktikaf teu macana naon di urang cicing pada jero masjid eta geus jadi pahala karena di dieu aya siam imam masjid terok sepi ujalama aya bae hiji-hiji mah di jero nandakeun Islam eta masih bagus jol ka dieu teh cak-cak amalaya rapat buah di masjid apa naon nah eta nggambarkeun geus kurang senang makanya teu masalah budak laleutik misalkan ulin di mah teu masalah antep asal berlebihan be ya maya ke masjid minum ngecas pak mana itu hubungan ngecas ke masjid rumah motor ke masjid itu kan perlu ditanyakan kita sih namun lihat iktikaf mah ya lalu cicing di masjid tetap lihat iktikaf nah menang hasil tapi halal apa haram di ngecas sejero masjid dia sebab eta ya harta masjid ke pak pakai kumaha ngecas sejero masjid kecuali sih memang sepakat yang diperbolehkan itu masalah bari ngecas, bari nembok bola di HP. Wah, kan cek malaikat ya. Lihat lain jalan mau masjid ya. Di niatan iktikaf pakai nonton bola di jero masjid. Enggak ada etika ulah. Tapi ada beberapa masjid si wajib sebelumkan saya silahkan cas HP di sini. Nah, berarti benar. Benar aya kan masjid. Aya. Beberapa masjid sih maki-maki itu masjid. Ditanya wa yubtiluhul jima
bisa ngabatalkeun kana iktikaf hiji hubungan intim. Misalkan kijaen jeung nyihidun suami istri, hiji soleh bari soleha bareng ka masjid niat iktikaf. Iktikaflah di masjid. Kalau suami istri main anggur hubungan intim, eta iktikafna batal. Terus lamun iktikaf kumaha? Kudu niat deh hiji hubungan intim. Terus nanti wasakaru mabok di jero masjid main mabok, bisa mabok karena aisyah aja mah birakeun mabok-mabokan di jero masjidnya. Lah mau bawa anggur ke jero masjid mabok-mabokan ya iktikaf isi jero bener apa samanya di sana. Atau naon eta mah karena muriang atau karena naon mehna sehingga akalnya hilang gitu intinya mah. Hilang kesadaran atau akalnya hilang. Amdan sengaja mabokna eta batal. Iktikafna batal. Artinya lamun deuk iktikaf deui mehna butuh niat deui, kudu niat deui. Wal kufru kafir, murtad misalnya asup ka masjid niat iktikaf. Terus di jero masjid mehna nang sajam 2 jam ulang be aing si hirup susah amat. Kamari gunawaran asal asup Kristen aing diberi duit 500 juta ya. Lah sana yang mendingan Kristen baik itu encan dibaptis tapi saya kata gitu eta geus murtad lah aing mending masuk Kristen baik eta geus murtad. Mana ayat-ayat kita khusus ngebahas omongan-omongan anu saenyana ngarah kana pimurtadeun sering terjadi di masyarakat tapi kurang bener. Seperti kieu be lah agama mah kabeh saru. Kebanyakan ulama eta kamurtadkeun. Sababna berarti Islam disarwakeun maaf jeung agama Buddha penyembah berat, disarwakeun jeung Hindu, disarwakeun jeung Muslim, sedeukeun eta inna dina indallahi. Jadi toleransi eta kudu aya batasan. Teu meunang urang ngaganggu orang kafir ibadah, teu meunang haram. Teu meunang. Hukum negara teu meunang, hukum agama ge teu meunang. Pacina orang kudu perang jeung kafir, lamun kafir ngagang, lamun kafir ngaganggu urang cicing baik doakan, tapi lamun kafir biasa baik. Eta teu meunang diganggu. Teu meunang urang diganggu. Bahkan aya dina Quran. Jadi lamun orang berbuat baik dan berbuat adil terhadap orang anu lain Islam, Allah resepkan lagi. Inama yanhukumullahu 'alal ladzina qatalukum bidini wa kharajukum min diyarikum wa zaharu ala idrajikum an tawallahum wa may tawallaw fa ulaikum muzalimun. Aya dina Quran aya. Lamun urang misalkan di dalam kafir teu ngaganggu ka urang, henteu ngaroga hala ka urang, henteu musir urang, henteu ngajajah urang, ulah ngaganggu urang di kamane. Masing-masing lakum dinukum ya. Tapi lamun ngaganggu temenang dijadikan ulah jadikan pemimpin, dijadikan teman baik ulah. Ada di Quran ayat lain hanya negara boga undang-undang itu. Quran 1400 tahun yang lalu geus hebat etika luar biasa, ciri putih ulah diganggu. Talamun sagara tas itu otomatis menang geus murtad. Kumaha itikafna batal. Jalma pasti teu kumaha? Kudu maca syahadat deui nah bareng terus itikaf niatan deui dan kaulah itikaf di masjid karena tu tadi mah batal kumurtadan. Nauzubillah min dzalik. Terus wal junun stres edan keur itikaf bari ngeurit meureun. Stres di masjid. Stres palap mah eta itikafna batal. Lamun cager nek nerusin itikaf kudu make niat deui, niat baru deui karena tadi batal. Wal haidu haid, wal nifasu nifas, wal huruju. Jadi keur itikaf awewe ya, awewe itikaf meunang. Awewe ka masjid, asup ka jero masjid diniatan itikaf, meunang pahala itikaf. Pas di jero masjid haid berarti itikafna batal, buru-buru keluar.
bisi berceceran kotoran masjid teman menang. Makanya nuhai eta lamun khawatir bisa bisi ngotoran masjid haram ngaliwat ngaliwat eta maksudnya kajero masjid asup di lawang wetan bisa ke lawang itu asup di lawang kidul untuk urun-urunan di jero masjid langsung keluar di lawang kaler eta ngaranna ngaliwat tak temenang lamun khawatir berceceran lamun khawatir pakai pembalut apa makruh ngaliwat tapi temenang cicing mah ibu-ibu pengajian di masjid kerhaid pakai pembalut wal motoran dia tetap temenang lamun posisi di jero masjid atau udara tidur di jero masjid boga hadas gede eta temenang lain kieu aing udah kajeunjing cenah teu meunang lewat ka masjid aing jalan kudu muter ya ke kebon kalapa misalkan lain kitu aing mah jalan umum lain masjid eta mah ngaran ngaliwat ka jero masjid eta tadi asup di satu pintu keluar di pintu lah aing teh ngaliwat ngaranna ka situ ngaliwat ke jero teu meunang aing cuma ka jalan itu aing bae mah dilaut lah kadinya cenah sia Jangan mengadil, menang lewatnya, kudu jalan kira itu nanti apa? Ayo masih seperti itu menang salah, keliru. Sebenarnya ngalibat ke jero masjid. Wal khuruju minal masjid ke itikaf keluar di masjid eta itikaf nabal batal artinya lamun balik deui ka masjid kudu diniatan deui itikaf ulah ka masjid. Lamun tanpa ujur keluarna. Ila iza atlaqa fin niati kecuali kalau waktu niat pertama dimutlakeun wa kharaja minal masjidi bari keluar di masjid teh ajiman alal ruju'i lahu nek bari deui saeutik niat kaula intikaf di masjid teu disebutkeun sajemna 15 menit teh mutlak kata-katana umum geus kitu keluar mehna nek naon hayang mandi heula di masjid eueuh WC eueuh sumur mena keluar heula nek mandi tas mandi kula endek balik deui eta ngaranna ajam endek balik deui eta ngaranna ajam geus beres mandi asup deui ka masjid eta teu kudu niat deui teu kudu niat itikaf di masjid bisa kecuali kieu kula tajar lamun kula hasil ya bisnis cek wasahari ulang iktikaf di masjid Jamiatul Rahmah 3 jam asup pena kudu laksanakan hasil misalnya ai magang mah kumangke magang pae modalan ini pasti kalinya kok aing hasil misalnya eta jadi wajib karena nyata nawaitu an ataqifa fi hadzal masjid ada linaj lihat kaulah iktikaf di masjid ngalaksanakeun najab 3 jam ulah keluar menang nenak jeung pangan jeung penting ulah keluar di masjid encan 3 jam manehna aya ngadrokeun listrik pegah cenah do keluar ya oke parahnya lumayan keluar lah manehna eta batal kudu diulang deui 3 jam tah kudu diulang deui mun anu gerokeun deui can 3 jam keluar batal deui manehna asup kudu make niat niat bisa dipakai nanti bukan itu ya Allah lamun kula hasil ulah iktikaf tentukan masjidna di masjid eta supaya mengenang ngalaksanakeun gitu kan sebutkeun misalkan waktuna lamun teu disebut waktuna ya asal iktikaf we sajam setengah jam 5 menit 10 menit teu masalah tapi lamun disebutkeun ulah iktikaf misalkan sajam eta kudu sajam eta 60 menit ulah kurang 60 menit kurang mudah-mudahan aya manfaatna mudah-mudahan bisa dilaksanakan setiap asup masjid nek salat tak urang nek sengaja asup doang tak urang nek Jumat doang tak urang misalkan niatan pas asup ke masjid iktikaf niat kaula iktikaf di masjid sunnah karena Allah hanya di masjidnya di mushola bisa di majelis bisa di kobong bisa cuman di masjid kategori masjid eta tempat nu dijadikeun Jumat geus ulah saya gitu tempat nu dijadikeun Jumat berarti eta masjid langkahna suku katuheula asup ka masjid suku katuheula kaluarna suku kenca asup ka masjid salatlah tahiyatul masjid
ulah maka dieu tahiyatul masjid lah geus beres tahiyatul masjid 2 rakaat karak dieu lamun urang geus dieu kelancan tahiyatul masjid eta ngaranna geus tertinggal tahiyatul masjid kepadilahana gantina maca tasbih lah 4 kali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali atawa urang kadinya asup ka masjid ngahadekeun kipas angin tah teu boga wudu misalkan niat iktikaf teu kudu boga wudu teu masalah terus teu bisa tahiyatul masjid teu boga wudu gantina maca tasbih sangat mudah mudah-mudahan aya manfaatna urang teruskeun kana makalah kamari golongan anu paling dipikirasat ku iblis di musuhan atau di hewaan ke Allah. Jadi saterusna jalma anu paling dipikirasat ku iblis teh wa akilu riba, para pemakan riba. Secara dasar riba eta elatna sebabna aya tu'niyah makanan, aya anu tina emas perak. Jadi kamu kieu kadang-kadang di lembur kieu orang boga gabah sabakul pare biasa tukerah orang jeung gabah ketan lolobana di urang eta ai pare biasa mah 2 bakul ai pare ketan sabakul bener eta ulah dipraktekeun deui karena aya elat ribawina di tidak tokmiyah bahan makanan pokok emas perak apabila tukeran eta harus sama pare bener sabakul ketan ge sabakul lamun pare bener dibikeun sabakul 2 bakul nukerana pare ketan sabakul urang mah 2 itu hiji eta geus riba rugi cenapan ketan mah mahal gitu kan ya nah terus kieu bae atuh jual we pare bener tah duitna beulikeun kan pare ketan ulah tuker mah kitu kudu sarua sabakul jeung sabakul beas ketan jeung beas biasa harga beda kan tapi lamun tuker beas jeung beas na eta kudu sarua lamun teu sarua berarti riba atau beli daging sapi make daging hewan saja aing beli barter ya soalnya kan mata uang barter ta daging sapi dibeli ku kotok jago saja kita kotok jago kapan aing beli daging sapi saparapat bayar ku kotok jago eta geri bakulah terus emas sama-sama 24 karat tukeran cincin jeung gelang ari gelangna misalkan 5 gram ai cincinna 5 gram setengah eta geri riba eta dasarna untuk dasarna itu atau transaksi nu henteu sesuai jeung muamalah diajarkeun fikih eta hukumna riba lain tadi baik makanya pernah belanja ya belanja misalkan beli baju tah meuli kudu aya transaksi ijabah kabul narima kula ngajual cek si penjual bener cek urang narima kula meuli ku sabab eta aturan agama ku setan eta diulah-ulah neuk ngomong kitu bae urang isin bener teh supaya jadi riba nu dipake ku urang dipake salat pasti ngaruh bener teh tah makana praktekkeun deui urang ka situ urang beli baju mang narima ngajualnya cek lu itu cek urang narima meuli berarti transaksi geus deal aman pakaian urang kalau ada mantep gitu benar kan anu jadi masalah kenapa gitu godok karena para ulama-ulama nu pentingnya ayo urang mah paling terima hasil bae masalah online benar kan jadi intinya kieu transaksi lamun cenderung bisa merugikan eta teu nah lamun misalkan orang online kadang-kadang fotonya mah bagus bener tuh aya dikirim pabalatak teu beres aya pihak yang dirugi Islam teu ngajarkeun kitu dijamin hak pembeli jeung hak penjual eta harus sama tidak boleh ada pihak yang dirugikan eta bisa kasus riba sedeukeun kuali hampir kabeh urang make online jababari bener tuh pesan di maca kode padahal kan ai belanja mah menang kucing dalam karung kudu jelas kan gitu dah. Nah, kemarin keur dengan dibahas. Ekonomi mah pakar ekonomi bagus menguntungkan itu ini secara fikih.
di kamar gitu terus dia beli sorban online di sorban online di makanya cek kanjeng Nabi di akhir zaman hampir kabeh mual bisa lepas tina riba kerente langsung akan riba geh kekebul riba nama bukan baik zaman akhirnya coba lamun bang eta kategori riba ayat kena berpendapat bang mah lain riba alasanna bang harus syariah amun konvensional tidak riba ayat lamun misalkan bang untuk misalkan dikonsumsi pribadi baru riba tapi untuk di usaha di imah riba hailah tapi mayoritas riba tapi naon sih untuk keluar tidak bang tidak haji ngaliwatkeun bang bener tak? Ini omongan Nabi itu mulai benar seluruh manusia akhir zaman kita mau bisa lepas tidak riba tidak haji benda ibadah kurang pakai Pak, bener tak? Baju orang pabriknya kadang mungkin nginjem di bank modal, bener tak? Semakin perusahaan gede, biasanya butuh finansial gede, biasanya pakai bank, bener tak? Coba mana kopiah kurang, tasbih kurang mungkin. Kami ini nunduhkan bahwa Islam itu bener-bener karena omongannya itu sesuai baik. Seperti itu. Akhir zaman memang kiamat eta ayat kejadian Israel BAKB dilema kan dalam satu sisi lamun Israel BA kurang haram Palestina aman tapi satu sisi eta harus diambang kiamat lamun Israel Haju orang ngomong wah Israel loba keneh berarti kebel keneh kiamat haram ya kebel keneh kiamat tapi loba korban Palestina bener tak? Eta mah segitulah memang urusan cek Allah dan bakal gitu ya gitu lah. Coba balik mulai kan Israel mulai baheula bawa iron dom eta rudal nu bisa asup kene asal asup langsung ditembak jarak jauh kemarin mulai aya rudal-rudal di negara mana tak bisa nembus iron dom geus mulai agak sia Israel geus loba ancaman ti Rusia segala bener tak satu sisi urang haram Israel bisa sieun berarti Palestina aman tapi lamun kejadian Israel sampai beak ludes berarti kiamat maka tak diru pada aja jadi diatur Allah itu tengah kudu di pikiran kos gitu nah orang kudu pikiran mah akhir zaman dia orang ulah sampai leungit iman jeung supaya ditarik bicara riba orang kabeh tenang ulah karena eta terus bang dihalalkeun teu bisa riba ya tetep bae riba kan gitu ya. Namun orang sadar dia riba ya orang lobakeun karena orang untuk berdaya untuk bisa menggunakan yang pasti menggunakan coba ada haji baik warin umur 20 tahun lebih kurang biasa pun ayah apa ijab kabul bahwa iya teh misalkan orang kerjasama naon jeung pihak apa kan main dendeng dipakai mainal pakai ieu heula pakai itu heula aya keuntungan aja untuk nambah larangan nambah orang tapi transaksi jelas nah jelas dari lamun nurutkeun pakem pokok nama gitu pakem pokok nama atau nginjemkeun duit 1 juta hayang dibayar leuwih eta geri senengkeun masyarakat paling laku ka ibu-ibu pan bener teh ayo rapat Bang Emo Bang Emo ayo tenang bareng gitu nginjeman 1 juta nu dibikina 900 poe eta keneh geus dipotong cepet isuk mesti tagih deui bae bener teh ibu-ibu yang paling cepat jasanya orang kita salah kina ayo kita mau kayak pinjam kan itulah dan pinjamkan dosa jadi heset aduh diharap bapak majikan orang Indonesia salah kina sarwa coba ke semua aja lah bener tak lumayan tak jelas haram kok usah diberi haram ke besar atau haram-haram lain lah barang-barang baik ada haram-haram lain coba asup ke pabrik pakai sogokan keluarga dianggapnya biasa benar tak? Bahkan berbangga-bangga diri semakin besar nyogok semakin bangga benar tak? Beda aja baheula balamang nyogok kita di sini untuk aku nyogok karena aku karena aib karena takut
tapi kuari belak-belak sebelah sini nyogok emang 10 juta oh tak orang kerojo wangian jasa 15 juta ya 4 baik nah jual sawah pakai nyogok gawe 3 bulan turun gambling hidup gitu ya coba rasuah kajian mena silaturahmi kakiai kausan ngampol apa dia akan kusat itu ustad dasar wae akhirnya mas lamun Allah fadilah ya Allah kurang istighfar untuk saat kembali bisa selamat dengan akal nauzubillah ini semoga istighfar kurang masih bisa sholat kurang besar alhamdulillah bukan berarti melegalkan membolehkan tapi tetap kita terus kabeh beda jengki ya kurang pinjam misalkan aing pinjam duit 1 juta aing ke sebagai rasa terima kasih kasihan gue dipulangkan 1.100.000 ieu mah hayang aing eta henteu sebab kahayang tinu mae bahkan disunahkeun lamun urang minjem duit batur eta nalika mayar leuwih tah eta sun lamun kahayang tinu nginjeman eta kalakri aing daek pinjaman sia 1 juta tapi bayarna 1.100.000 atau 1.050.000 tadi namun kahayang nginjem rugi gitu kan mana dan aing disia cuma pakai dagang makannya tapi untung sapoena biasanya kan ekonomi itu untung baik padahal lamun dibalikin kumaha lamun sia dagang cilo entar laku terus tabur katabrak gitu 1 juta cilo teraku awak sih gitu dan lain gue pernah muka usaha 1 juta itu untung baik kan orang mah untung rugi mah anu jelas pinjaman eta mun boga urang sun keuntunganna menang pahala karena geus nulungan jelema jelema cageurna moal pinjem lamun keneh bukan jelema cager ketua jelema error emas kalau keneh beuk dijual aing meuli bias pinjem beunang ka batur tah padahal emas loba eta jelema error pasti ngaran minjem jeung menta eta berarti bener-bener jelema teu ditulungan kurang jadi pahal kadang-kadang kurang isi kadang kurang kumaha gitu ditulungan kurang eta kurang pahala eta mah keuntunganna eta jeung berkah geuna karena harta urang beda jeung riba sasugi-sugina jelema riba asana memeh motor dan penyakit dia kebanyakan nauzubillah ini karena dia dirancang pang jadi dipikar sekuyu teh nyata akilul riba para pemakan riba dengan berbagai jenisnya terus ayat hadis inna akila riba yu'azzabu min hini yamutu ila yaumil kiamati bisabah jadi jelema para pemakan riba eta diajab kieu pas maut asup ke jero kubur mulailah diajab datang ke poe kiamat ajab neta berupa dikojaikeun ala baharil ahmar kana lautan anu warnana beureum opos darah perasaan menanya diajab asupkeun karena lautan darah bisladam jadi sini ya pas darah terus warnahu yulqamul hijarah ditimpugan make batu geus mah ngojay bari tilekep ditimpugan make batu bari ditinjak laut darah terus bae ditimpugan bae ulama ulkima hajara sabah pas ditimpuk make batu ngojay deui mahena suma ada kita tangkap sih kayak dialungkeun di tengah terus begitu bari muka sumutna carangap dan cara masih jelema tilekep carangap dibuka dipakai batu leuh terlekap di dunia mah pae terlekap kurang di dunia pae hilang enggapna naonna kan balik di kuburan dipantekan bahasana bener tapi ya pae henteu mainan ditimpukan terus kasih si dialungkeun deui ditimpuk deui pakai batu terus gitu jeung gitu bae datang ka poe kiamat eta nggambarkeun para praktek riba eta lain nulungan sabenerna jelema geus mah tilekap dina lautan darah kuduna kan ditulungan diangkat ieu mah ditimpugan make batu bener teh geus mah jelema susah hayang usaha tah hayang naon nginjem duit ka urang kosna mah nulungan dibere 1 juta
tapi mesti dipotong tanggalnya bener tuh. Unggal kue ditagihan terus baik dalam 1 juta boga untung 5% beta mesti gagah hitungan ekonominya. Paling untung 1, bang bayar misalnya nunggu pakai ada riba cuman bere 0, iya mah 1 juta mesti capai 100.000 berarti 10%. Dagang macam kumaha modal 1 juta untung 10% dulu. Aneh lah, terlalu besar. Dagang 1 juta untunglah 100.000 itu misalnya. Saya kali 9% mesti cepat tuh main aja. Makanya sarwa itu nyekek jelema ya bener. Nah, makanya aja dikojaikeun dilekap lain ditulungan ditimpungan pakai batu ngojaina juga darah. Jadi bener cek dulu dia sama nah melintah darah tadi ya umur bisa darah itu kan mesti karena ajabna jadi itu pasti itu. Nauzubillah, mudah-mudahan urang minta ngadoa ke Allah ya. Mudah-mudahan urang dibere kalapangan, dibere berkah dina rezeki, ulah sampai urang sampai terlibatkan positif. Ya nauzubillah min dari bisa keluar ke permasalahan positif. Terus saadai anu ngajadi maka hadis sejen masalah riba ieu inna akila riba yubasu yaumal qiyamah majnunan. Jadi para praktek riba eta nalika mehna dihudangkeun dina poe kiamat eta jadi kos jelema edan sudah sadar tebubu pas muka sakanan udang di alam kubur nanti pas mata siang riba. Terus insyaallah Rabbah hareup wal bakhil ngabahas jelema beli sifat urang itu bisa dipicen karena salah satu perangkat lunak anu tertanam dina tubuh urang eta bakhil pelit. Bukti pelit geus ditanam dina awak urang sebagai ujian ti Allah tempok mun budak lalitik nu can boga pikiran aya mainana di injeun pasti mainna embung susu indungna dilalagan ku batur pasti mainna embung berarti memang ti encan dewasa ti encan boga pikiran ge ngaran pelit mah salah satu software kamu dina komputer mah muster tanam muster program dina hirup sebagai ujian bisa itu orang minim dipijen mah moal bisa ya dipijen sapuh rasa pelit sama sekali moal bisa karena memang muster tanam secara alam cuman orang diperkecil lah ya. Seperti sieun seperti resep eta geus ditanam dina awak urang lahir geus boga bawaan geus itu geus fitrah menjadi bahasa geus fitrah. Allah ya kebahagiaan panjang umur mudah-mudahan manfaat orang teruskan karena talarang berhubung masuk Idul Adha memes sholat Idul Adha disunahkan adus. Bismillahirrahmanirrahim. Awaitul ghusla sholatil Idul Adha sunatan lillahi ta'ala niat kaula mandi karena hendak ngalaksanakeun sholat Idul Adha sunnah karena Allah. Caina harus cai suci dan mensuci. Nah, bari mengenang lalu bakaran sawal tinggal di doang bari mah. Atau saya baru buat kafe keperus ya. Baheula mata sholatin berani kepayaeunnya horeng memehna kudu apa. Jadi memang berangkat orang adus seperti adus hadas gede cuman niatna sunnah dia mah biasa make sampo gosok-gosok sunana waktu mandina dimulai lewat tengah malam geus bisa ada jam 2 mandina teu masalah jam 3 teu masalah cuman nu abdol eta mendekati pemberangkat lamun Jumat mulai asup waktu mandina eta mantasuk subuh sebab Jumat mah pelaksanaanna salat itu pan isuk-isuk kan makanya waktu mandina eta lewat tengah malam geus bisa mulai berangkat jam 1 jam 2 jam 3 setengah 4 geus mandi urang ulah mandi salat Idul Adha sunnah karena Allah diniatan jeung teu diniatan beda lamun teu diniatan hanya bersih awak doang pahala kan itu karena inamal amalu bin niat tapi lamun diniatan awak bersih bari menang pahala tiap tetes cai tadi terhitung bahkan lamun hadas gede ya mandi benar hadas gede urang
Madina dengan benar, China benar. Setiap tetes tina awak urang eta Allah dijadikan malaikat hibar ka langit ngentakeun hampura ka urang. Mandi tapi teu mati bisa betas mandi poe digibri-gibri jeung obat malaikat teh teu mati ekor baheula mah kitu makanya kan ekor baheula mah mata mandi buk dikieu mandi supaya pabuya ieu tetesan caina malaikat kabadegan teu mati kitu atuh biasa sih itu ieu ku Allah netes kana taneuh eta dijadikeun malaikat beda jeung jina lamun matas jina terus mandi hadas gede keur wajib bae mandi hadas gede tetep nah setiap tetesna jadi setan ngadoakeun teu bener kamu. Nauzubillah min dzalik. Karena urang tas wanita mandi atas gede di atas suapi bagus setiap tetesna eta dijadikeun malaikat ku Allah ngadoakeun ngentakeun hampura pikeun kamu tadi bantuan kita orang nyoba dosa di udang HS tak HS di dosa KSP masih mendosakan yang baik lah mungkin itu menyangkut HP kita ke KS nah coba lamun tadi bantuan istighfar ku para malaikat mesti kumaha nonam jadi eta sunnah mandi memeh Idul Adha pakailah pakaian terbaik bukan berarti harus baru nu paling abdol warnanya putih tapi urang boga pakaian sejen untuk warna putih tapi ia paling baik paling bagus masalah eta nu dipake sajan warna teu putih warna hijau bisa kudu meh anyar bagus kene aya nu putih tapi selepak mah mending nu tadi nu bagus jadi ditahana eta sunahna pakailah pakaian terbaik eta bukan berarti termahal ya pasti urang teh bagus dipake urang sunah pakai wangi-wangian terus ulah wakat dahar maka sholat id sunahna lamun Idul Fitri buat dahareula ya sampai hormat tilu Idul Fitri ada belah percepat pelaksanaanna sebabna deuk ngalaksanakeun penyembelihan hewan mun aya korbanna korban perasaan bae di mana karena mudah-mudahan manfaat orang praktekkan karena ilmu eta nu paling bagus eta walaupun sedikit pengetahuan orang tapi praktekkan iktikaf praktekkan salat Idul Adha ya praktekkan mandi heula niatna geus kamari mungkin sakitu heula mudah-mudahan aya manfaatna bisa salah baca salah surah mutlak kabur wajib mandi mudah-mudahan dihampura Allah terdengarna hidayah taufik Allah mudah-mudahan manfaat bikin orang kabihan sakumah biasa memeh orang bubar bebarengan maca istighfar Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi jami'il ma'asi wa dzunub Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min jami'il ma'asi wa dzunub subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.